Jajal naik ke tuh. Mana bade ka mana? Ieu teh bade nganterkeun bandang ieu numan si Agus ieu teh aduh. Bilageunan si Agus teh aduh, ning ka mana eta budak teh ieu? Kagawean wae eta si Agus teh aduh. Geus janjian ieu teh. Geus janjian si Agus teh. Tapi ting ka mana ieu teh ieu aduh si Agusna. Jadi we bandangna ieu teh. Bandangna capek da amang teh aduh ieu momongan kieu. Numpang jauhnya. Numpang jauh. Ipuh lah gitu. Oke, mantap. Mang Bolong semangat. Semangat. Ya. Supaya hasilnya saya amin. Mantap. Gus, tungguan mamang Gus. Gus. Gus, tungguan mamang Gus. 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 Oke sih. Ditinggalkeun di amang teh. Aduh, mayar. Jauh deh kak pabrik bandeng teh.